syafiyal amra rizqi anta syafila shifaan illa shifauka shifaan la yuqadiru saqama wala alama bimujizati wa bibarakati umil qur'anil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Kuring naros ka jamaah anu kalaresan aya wakil nu kiduleun solokan caang ku alumni, nu kalireun solokan mah caang hoyong ditihangan ku tina hikaman. Alhamdulillah tos saraang nuhun kasadai jamaah oge katatanggi nu tos rela masang strumna panginten ti jamaah ti tatanggi sing barokah manfaat caraang eta sing jadi cacaang di barjah, sing jadi cacaang kana hate. Mudah-mudahan pamaksadanana ku Allah diijabah. Mangga urang dilajeng hanca pangaosanana. Oh hilap mohon malam Ahad enjing undangan kajian hikam roadshow di Kedung Sereh di Ustadz Amin Pak Jengan Agus. Nuhun upami tiasa haladir Pak Uday mah wayahna janten penerima tamu da urang cawitali nu caket di ditu. Ke jamaah hikam ka mana milarian we nami Uday di ditu. Siapkeun rek kopina Pak Uday. Diantos malam Jumat malam Ahad di Al Muttawassilin telepatnya Kedung Sereh di Satacan Tanggul Satacan tanjakan satos tanjakan belok ka Lebak, nanjak belok ke nuka kanan, ulah nuka kiri ke Walungan itu mah ka kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang teraskeun logatna sakedik deui. Wa illa jeung lamun henteu itu usulu ka ila ilmi bihi turidu ngamaksud anjeun bil wusuli kana bil wusuli ma kana nepina perkara dukira nu dicarioskeun ieu mah wa sareng ari ieu madukir eta al ilmul haqiqiyu ilmu hakikat billahi ka Gusti Allah taala bitariqid dzauqi kalawan perjalanan perasaan wal wijdani jeung wijdan jeung mikaresep bi an aradna kurekaan yen nepi urang sadaya bihi ka Gusti Allah, kurekaan yen ngamaksud urang sadaya bihi ka Gusti Allah al wusula kana wusul al muta'arrafu anu dikenal wa sareng ari ieu wusul eta wusulud dati wusul bungsul dat wal ajsam jeung wusul ajsam fala yasihu mangka henteu sah pajala mangka maha agung Allah aili anahu tegasna sanyana Allah Rabbuna eta pangeran urang sadaya ayat tasila yen kena bihi ka Allah naon sayun sesuatu au yatasilu atawa kena sahwa Allah bisain kana sesuatu lahisan henteu bangsa hisi wa wajeng ari hisan eta dohirun dohir wala maknan jeung henteu bangsa makna idkarana kaifa yatasilu kumaha rek paantel Allah man kajalma la syabiha kaifa eta kumaha ieu teh lupa antal man kana dat la syabiha nu teu aya sarupana eta tetep lahu ka itu man wala nadira jeung teu aya bangsa na eta tetep lahu ka itu man
bimanti jalma lahu eta tetep ka itu man sabihun ari sarupa wa nadirun jeung bangsa kumaha nepungna ka Allah urang jeung Allah teh benten Allah mah teu aya sarupana wasartul ittisali jeung ari syaratna paanto atau syaratna tepung al mudanati anu diidinan pil waspi dina sifat wala nisbata jeung teu aya kapantesan eta tetep baina kamilin antara nu sampurna alal itlaq kalawan mutlak wan nakis jeung nu kurang alal itlaq kalawan mutlak. Masih tentang wusul ai wusul teh dugi ka Allah kumaha atuh anu disebut ibadah nepi ka Allah teh ieu nu kedah dijelaskeun ayeuna aya 3 kelas jalmi nu disebat ibadah nepi ka Allah. Kelas kahiji nu disebut ibadah dugi ka Allah teh adalah ku jalan bimusyahadati wa bi ilmil yakin bitajalli urang musyahadah ku paningali batin musyahadah ku paningali batin ngan cara musyahadah ieu aya sababaraha tahapan nu kahiji aya nu disebat musyahadah teh kana sifat Allah upami jalmi tos musyahadah kana sifat Allah eta teh jalmi tos dugi kana tahapan wusul tina tahapan nu kahiji dina sarahna nu tos diaos kamari model sapertos kumaha contona sapertos kieu setiap orang nguping atanapi orang maca Asmaul Husna orang langsung emutan bahwa itu adalah sifat Allah. Margi dina Asmaul Husna aya asma sareng sifat didinya. Begitu orang merasakan aya nu bager ka urang, maka orang langsung emut nu ngabageurkeun teh Allah. Ketika orang gaduh emutan, gaduh pandangan, gaduh titinggalian secara batin, moal mungkin ieu jelema bager mun teu dibageurkeun ku Allah. Moal mungkin ieu jelema soleh mun teu disolehkeun ku Allah. Moal mungkin ieu jelema bisa tobat mun teu diberi hidayah ku Allah. Maka posisi orang di saat itu itulah kita dalam posisi wusul ilallah tahap pertama. Diulang maknaan wusul teh sesuatu anu mustahil. Memang perjalananana berat. Sabab bakal dihadang ku ribuan setan. Tetapi bukan berarti tidak bisa. Bukan berarti mustahil. Ketika orang emut bahwa Allah anu bageran nalika ningali batur nu bager ka urang anu bageurna mah jalmi ngan urang langsung emut bahwa nu ngabageurkeunana adalah Allah. Itu tos wusul. Kita sedang wusul, kita sedang sampai ke Allah. Musyahadah bisifat ngan eta teh parebut jeung setan pasti bab kahayang setan mah lain kitu.
Kahayang setan mah hayang teh urang teh pikiran jeung pandangan teh nu bager teh eta jelema matak muji-muji teh ka eta we ka jalma nu eta ka Gustina mah anu ngabageurkeun teu inget. Wah di dieu mah teu aya deui anu bager iwati Kang Kosim. Kosim teh mah di alam-alam Kosim bari teu emo teu sadar teu nepi pandangan yen bageurna Kosim teh dibageurkeun ku saha. Tak eta gagal mencapai wusul ma'rifatus sifat ningali jalmi kasep emut pamasihan ti saha ningali jalmi geulis emut pamasihan ti saha urang mah kan kalak eureuna teh dina kasep na jeung na geulisna datang we setan ngabumbuan tuluy tempokkeun terus timbul we syahwat tuh kalaka beuki jauh jeung Allah padahal eta jalmi kasep dikasepkeun ku Allah eta jalmi geulis digeuliskeun ku Allah eta jalmi bager dibageurkeun ku Allah. Ini tahap kahiji ma'rifatul asma ma'rifatus sifat. Ketika kita mendengar asma Allah langsung emut karena sifat Allah. Ketika kita mendengar sesuatu daripada kebaikan-kebaikan Allah langsung emut ke Allah, orang tersebut tos aya dina posisi wusul tahap awal. Paminingali ka dieu majigana bapak ibu ge seringnya ngaduh peraosan eta mah ngantara lila wungkul gitu jeung lolobana mah poho deui da kedah dilatih supaya refleks supaya malakat maka kudu asak latihan. Ieu pentingna supaya orang malakat dina wusul refleks langsung emut ke Allah, orang kudu asak latihan, kudu sering berlatih. Setiap nguping jenengan Allah emut karena sifat Allah. Ngan kusabab orang latihan pasti kudu aya pelatih, kudu aya pelatih. Ulah sampai berlatih tanpa pelatih. Sanajan bisa latihan tanpa pelatih, tetapi ngaran-ngaran orang merangkap sebagai pelatih jeung nu dilatih, orang moal bisa apal kelemahan musuh jeung moal apal kelemahan diri. Komo ai latihan langsung bari prak main malah geus pieleheun eta mah. Latihan fisik harita geus peluit panjang dibunyikan. Wasit geus aya musuh geus ngadingding, urang kakarek latihan. Kiper kakarek diajar newak bal, bek kakarek diajar ngahalangan musuh. Penyerang kakarek diajar latihan lumpat, bari musuh geus nyampak, geus kabayang bakal kebobolan meureun 12-0 mah. Mohon urang teh itu mun ibaratkeun sebuah pertandingan mah akan menghadapi dan sedang menghadapi pertandingan berat. Saha musuhna kiai? Innas syaitana lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu kan musuh yang nyata. Ini pernyataan Allah. Kita sedang bertanding melawan setan. Kita akan berjalan menuju Allah karena kita sedang dalam perjalanan salik, perjalanan suluk. Sementara setan akan menghalangi jangan sampai kita sampai kepada Allah. Karena keinginan setan kita sampainya kepada setan agar menjadi teman setan untuk neraka Allah. Naudzubillah min
Maka kita perlu latihan agar dalam pertandingan nanti kita bisa menang. Dan untuk latihan kita perlu pelatih, dan pelatihnya pun harus pelatih yang handal. Ulah dilatih ku pelatih itu can ngalaman nepi ka Allah, teu nyaho ilmu na kumaha ari ilmu wusul. Nah ayeuna orang nuju maca kitabna, itu kitab teh merupakan panduan dari seorang ahli yang sudah sampai kepada Allah, dan panduan ini dibaca dan dipelajari secara bersama-sama. Insya Allah kita sedang dalam tahap bimbingan pelatihan, tinggal ke praktek latihan. Nah sing sering kita sedang baca buku panduan nih, dalam perjalanan menuju Allah. Hikam teh kitab panduan, itu panduan bagi seorang salik yang akan melakukan perjalanan menuju Allah. Nah di dia tahap pertama salik bisa dikatakan sampai kepada Allah dalam kategori wusul di saat salik bisa memandang, bisa musyahadah dengan mata batin, bahwa ketika melihat kebaikan kita ingat Allah yang maha baik. Ketika kita melihat sesuatu kita ingat Allah yang maha sesuatu. Ningali nu bager emut ka Allah nu maha bager, ningali anu soleh emut ka Allah anu nyolehkeun, ningali anu bangor emut Allah teu acan maparin hidayah, ningali anu tersesat emut Allah nu teu acan mere petunjuk. Selalu kembali ke Allah. Hiji tah mudah-mudahan sing bisa melatih sangkan hate refleks, sangkan hate malakat, langsung kontak, begitu ningali sesuatu langsung emut ka Gusti Allah. Nu kedua, nu disebut tahap kedua adalah jalmi anu tiasa ningali kana af'alullah, musyahadah kana padamelan Allah. Lamun orang melihat, orang nguping, orang ngalakukan, kita selalu merasa bahwa tidak ada kemampuan kita kecuali Allah yang memberikan kemampuan. Kagum nate lain kagum ka manusia, tapi kagum kanu boga manusia. Mun ningali seorang ahli Allah dulu, baru orang itu. Maha suci Allah mere ilmu ka eta jalma. Allah dulu. Maha suci Allah mere ilmu ka eta jalma nepi ka bisa ngabangun sakitu rohakana. Allah dulu baru orang. Itu musyahadah, dan itulah yang dikatakan usul tahap kedua. Ningali karya yang maha hebat, teka halangan ku sabab jelema, teka halangan ku sabab bangunan, tapi malatas emutanana langsung ya Allah Gusti maha sagala-galana, nepi ka manusia wae dibere ilmu nu sakieu hebatna, mampu ngadamel karya nu sakieu dahsyatna, kantenan Gusti nu maparinana langkung sagala-galana. Ini ningali keagungan, ningali keahengan teh langsung malatas kalah beki ngagungkeun Gusti Allah. Ningali keajaiban teh langsung malatas kalah beki ngagungkeun Gusti Allah. Nah itulah yang dikatakan musyahadah atau usul tahap kedua. Numutkeun sarah hikam. Tadi dia panginten Pak, kantenan ieu latihana kudu rada nyaan ieu mah langkung-langkung tibatan nu tadi.
ini orang TK hiji tempat ningali di eta tempat aya nu luar biasa. Mun urang kampung maleos ka kota ai breh di kota pa ningali gedung anu patumpuk-tumpuk katingal ti katebihan teh ngajajar nya kagigir nya kaluhur terus hatena teh malatas. Masya Allah Gusti Allah maparinan ilmu ka insinyur nu ngabangun eta bangunan nepi ka bisa beres gitu bari strategi jeung taktik nage luar biasa. Allah dulu yang kita agungkan, Allah dulu yang kita puji, Allah dulu yang kita ingat. Itulah dalam posisi Anda sedang wusul kepada Allah tahap kedua. Ngan lamun orang langsung ngalem ka pemborongna tah eta teh cenah pemborongna teh uday eta teh nyaan si uday bener pinternya euy langsung uday liuk pun dipuji-pujina. Berarti kita terhalang oleh uday kepada Allah, kita nggak nyampe ke Allah, nyampenya ke uday. Hartos henteu cing naros ayeuna Bapak Ibu abdi naros remen mana ketika kita melihat sesuatu keajaiban di dunia tapak misalnya ningali karya-karya besar remen mana ingat ka Allah heula tuluy ka makhluk apa ingat ka makhluk heula Allah nama engke tah eta nu kudu dirobah teh. Urang teh remen nama sok muji teh ka saha heula ka makhluk heula. Kunaon urang teu muji ka Allah poho ka Allah na teu inget padahal eta jelema teh bisa kitu ge ku saha eta teh bisa kitu teh ku Allah bisa pinter dipinterkeun ku Allah. Ini mengalam teh ukur nepi ka dinya mun jalma ngalam ukur nepi ka makhluk berarti urang kahalangan Allah ku makhluk. Lamun saumur-umur orang kitu teu nepi-nepi ka Allah teu dugi-dugi ka Gusti. Kuping muamar ngaos naraoseun ngalem teh wah ieu mah cenah sora Gusti nu agung eta napas ulah kanu mere napasna mah teu inget kanu mere sorana mah teu inget padahal muamar bisa alus bisa kitu ku Allah dialuskeun. Mohon kadang orang nepi kadinya ukur sampai ke muamar nguping ceramahna bagus Nurdin MZ uluh eta ngomong capetang ukur ngalem MZ teu emot bahwa Allah yang memberikan itu semua. Ini perlu pelatihan yang luar biasa instan harus terus latihan dan latihan. Jangan sampai kita bosan untuk berlatih. Dengan cara apa? Tafakur. Dengan cara apa? Tazakur. Dengan cara apa? Tasyakur. Jadi tahap yang kedua disebut wusul ketika pandangan batin kita mampu menembus Allah melewati makhluk. Makhluk mah teu dianggap hahalang lah. Jika ningali dina kaca we urang mah tembus we pandangan mah kaluareun kaca gitu. Makhluk mah kaca lah teu kahalangan tak kitu memandang. Jadi lamun aya sesuatu mun ningali nu awon ulah moyo da awon ge diawonkeun ku saha aya nu adan sorana butut ulah digenggereuhkeun atawa ulah dipoyok nu adan goreng jeung adan teh moal ditemalan ku aing adan kitu mah ih ulah kitu eta ke pamere saha hakikatna eta jalma adan kitu teh da sakitu kabisana dibere ku Allah ngan ai salah mahraj mah omekeun nu bagian ha gede make ha leutik eta mah omekeun ulah kudu ku Allah dikitukeun ge omekeun pan aya ilmu syariat eta mah
nu bagian make asyhadu teu make hamzah disedu-sedu omekeun eta mah Allah omekeun eta mah pakai hamzah gitu asyhadu gitu. Lalu disedu-sedu ini orang bisa memandang sesuatu itu ti Allah mawantun orang nyawat anu ngaos Qur'ana butut pasti bakal ngalaketeh hate wazilat qulubuhum sabab ningalina ngupingna Allah sedang memberikan petunjuk, sedang memberikan firman, sedang memberikan arahan kepada kita. Nah pami anu maca Quran lenyepan kalimahna ulah kalah fokus karena sora alus yang bututna. Dak abdi masuk hariwang sok mun aya nu ngaca Quran mun alus Allah thayyib dinggorowok eta teh parat ngagungkeun Allah apa ngagogogan nu ngaji Quran. Lamun aya nu goreng maca Qur'ana kobi goreng butut ke eta teh tembus henteu. Kadang-kadang kok tega mempermainkan Allah dengan ungkapan-ungkapan kata yang tidak pantas. Aya nu hayang diseungseurikeun teh aku babaturanana, aya nu hayang disebut lucu teh, hayang disebut wanian teh, macam-macam. Itu semua terjebak dalam jebakan-jebakan setan. Tapi da barudak gitu nage nya budak piraku nu geus ngaji hikam kikituan mah. Nu ngaji hikam ada meresapi nage meresapi kalimahna. Nguping nu ngaos Quran teh Allah. Bangun nguping ayat adab curucu cimata bari ngakeder hate sieun ku Allah. Lamun nguping ayat-ayat rahmat, ayat-ayat surga beri tersenyum dengan harapan bisa mencapainya ya Allah. Itulah yang dikatakan orang usul. Mun bapa boga hate keur kitu nguping aya adabun alim dina Quran ngaketer hate sieun lain kapangaruhan ku nu ngajina, lain kapangaruhan ku sorana, tapi malatas kana dawuhan Allah Allah keur nyingsieunan urang sing sieun ku adab kami nu kacida pisan perihna leket teh hate tuluy ngakeder sieun bijieun cimata boga rasa urang nu bakal jadi penghuni neraka. Itu orang sedang usul. Mun nguping ayat-ayat tentang surga, tentang rahmat, tentang bidadari, tersenyum sendiri dan berharap ya Allah mudah-mudahan abdi tiasa nyampe kadinya. Itu orang sedang musyahadah. Teu mangaruh sora nu macana goreng, nu macana alus, nu macana rebek, teu jadi masalah teka kuping, nu ka kuping ayat-ayatna dan ingat itu adalah ayat Allah. Tah kedahna mah para salik mah sing kitu lamun ngupingkeun nu ngaos Quran teh per kalimah teh dimaknaan rarasaan teh keur dipapatahan teh ku Gusti we urang teh rasaan teh keur ditatar teh ku Gusti we urang teh keur ditatar ku Gusti teh dipapatahan kudu bener kudu soleh ulah kupur ulah maksiat gitu. Hadirin, begitupun di saat kita mendapatkan kesulitan, ulah sok langsung emosi, sebab eta kesulitan ge sami ti Gusti. Orang usul pasti akan kembali kepada Allah. Naon Gusti hikmahna ieu teh? Misalna bapak teh nuju dina motor sareng ibu sareng bojo. Ngamotor nyambungan baba panon pe baba langit geus angkeup da sakedeung deui hujan palebah tetelar sawah jauh ka ditu ka dieu gojojos teh kempes ban lamun jalma nu can dugi ka Allah pasti bakal ngomong lah dasar motor goblok ngadon kempes di dieu deui si ibuna komo leuwih sewot coba nyarekan ka motor nyarekan ka salaki deh wairawah riwih nyekesna jangkung si bapak teh kumaha cenah make motorna teh ka servis ke sing di servis kura
sanu apa rek kempes coba tengah sawah coba rek hujan ieu kan balanongan jauh kene eta lamun jalmi pandanganana teu wusul ka Allah mun jalmi seorang salik can dugi ka can ngayakeun perjalanan menuju Allah pasti bakal kitu salakina amok-amokan nyarekan motor mulai nyarekan motor nyarekan karena jalan goblok butut jalan teh sasi kuwuna ka kuwu nyarekan teh eta lamun jalma can bisa dugi ka Gusti kitu majikan nyarekan salaki nyarekan motor amok-amokan Allahu Akbar tapi lamun jalmi nu geus bisa nepi ka Gusti bakal bicarana benten moal kitu sok cobian ulah cobian kempes Bandungan mun aya jalmi ahli hikam geus ngiring ngaos hatena geus dugi bisa malatas walaupun tahap kedua itu akan berpikir Masya Allah naon hikmahna ieu Gusti masian ujian ieu ibuna moal ngococos wae nyarekan paling-paling Pak naon hikmahna sing sabar keun abi gerido da mapah ngajingjing senalkeun bae lah pasti ada hikmah Pak nya mah aya hikmah pasti naogenan ayo atuh urang tuluikeun hayulah urang tuluikeun dengan ikhlas melangkah dengan senyum menerima kepastian ti Allah kitu nage dikitukeun ku saha ku Allah aya nepi teh katungtung jalan prek kalembur nyampak teh tangkal kai kakarek runtuh bieu pisan alhamdulillah mah lamun bante kempes meureun ninggang urang eta kai teh tah untung we diberi kempes ku Gusti jadi urang lila di jalan coba lamun motor urang datang ka dieu tangkal ninggang wah urang paeh jigana mah Allah nyaheun keneh teu wa kamere maot can waktuna jadi kempesan motorna supaya urang lempang jadi lambat tangkal runtuh teh urang masih keneh di tengah perjalanan teu dugi ka dinya ai geus lewat maka dinya tangkal geus diberesan jol we bengkel tuh geuning bengkel tuh kan selesai masalah langsung ditamalkeun nyambungan nepi ban bitu bisa diatasi bari salamet coba mun amek-amekan tadi dahar moal ngeunah ada emosi yang pamajikan moal hade dong ada gentreng bosan perebut kempes coba belajar sampai di mana kita bisa tembus rasa pandangan batin kita kepada Allah kartos itu pernah mengalami hal gitu kempes ban di tengah jalan bawa motor bawa mobil cita-cita geus di atas angin tapi tidak berhasil ayah pernah ngalaman gitu ngambek apa inget kita ti Allah lo ngambek kene pira aku geus ngaji hikam mereka ngambek kene bae moal ki moal nah salah kirudat 2 kali hiji ku kempes ban kedua ku jorosos itu tukang Allahu Akbar inilah fungsina ngaji hikam teh untuk membimbing hati membina kolbu sangkan kita tidak dicuri terus oleh setan tadi cokotan tadi palingan wekum iblis sing terang Bu tiap menit tiap detik itu setan maling kena hati orang dicokot hati orang dipalingkan dipengkolkan supaya tong kalo kerlempang udah teh menuju Gusti belokeun ku setan teh urang teu sadar dibelokeun teh ai geus jauh ke karek nah jadi ka dieu balik deui urang teh kana jalan lurus deui belokeun deui ku setan teh terus eta teh setan moal eureun bakal melok-melok urang terus salagi urang masih berusaha untuk menuju ke Allah ke kumaha atuh nepina eta mah bagian Gusti urang geus hot-hat ngalempeng-lempeng hate keukeun setan maling wae dipulak belok ku Gusti bakal diangkat sendiri maneh berjuang geus luar biasa beurang peuting ti hot-hat hayang jalan nepi ka kami tapi iblis jeung setan selalu mengkolkeun beuh ku kami dibawa seueur jalmi anu dijemput ku Allah dalam arti dijemput wusul samemeh urang nepi ka tempat nu dituju urang geus dijemput manten ku Allah
Subhanallah kan seur jamin nu kitu geus jatuh bangun hayang busut teu daek nepi heuh we ngalempeng-lempeng hate dipengkolkeun deui akhirna malaikat jemput kolbuna si anu bawa ka dieu si nepi ka kaula. Itu anugerah nu luar biasa. Jadi lamun orang keur salat kadang dipengkolkeun ku belis ulah putus asa. Osokan nemen dipengkolkeun ku setan. Eta teh perjalanan menuju Allah seperti itu, berat. Dipengkolkeun ukur Allahu Akbar, keur husu urang. Allahu Akbar kabir. Galeong teh mikiran, aduh, pabinihan can di pager. Beun beak bacana aing ku hayam. Wah, tuluy ngarancang keur salat teh. Ai babacaan mah geus refleks. Iya kana budua, iya kana stain arek nu teu awing ke mah. Tuluy rek dirautan bareunana terus arek di meuli plastikna ka warung. Tangke rapi salat rek tuluy. Eta sepanjang salat hayu masang pabinihan. Itu dipaok ku setan, dipaok ku belis, ulah dijongjonkeun, balikeun deui buru-buru. Balikeun deui buru-buru. Balikeun. Aduh geuning setan teh maling, balik lempengkeun deui, ingat deui kana salat, bacaan salat. Pengkolkeun deui. Galeong deui. Buru balikeun deui, balik. Ulah hayeun noyod. Kalau kagok lah cenah ngalamun we. Kalau kagok ke sholat ngalamun we. Maaf, Anda jangan menyerah kepada yang namanya setan, ya. Jangan pernah menyerah, lawan itu setan sing wani. Malah mun rek salat teh urang kudu minta perlindungan ke Allah tina godaan setan. Bari urang tong hariwang sok bebeja, ya Allah abdi bade netepan, abdi hoyong dibimbing ku Gusti. Sok setan lawanlah aing gitu. Kok da aing lempang menuju Allah. Kitu ditantang iblis teh. Ngocon bisi ngahajakeun, da teh kitu ge ngahajakeun ieu setan mah. Urangna sieunan teuing. Minder ku setan wae minder. Sing pede geura. Sing percaya diri selama kita dengan Allah, setan gak akan mampu. La takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Jangan khawatir, jangan takut, jangan gentar, Allah bersama kita. Letak lamun aya doa geuning sekaligus kasauran hukama, kun ma'allah. Anjeun kudu salawasna bareng jeung Allah. Kumaha Gusti da cantiasa abdi mah pailam takun ma'allah, lamun anjeun teu sanggup bareng jeung Allah, pakun ma'aman kana ma'allah, maneh kudu babarengan jeung jalma nu eta jalma bisaeun bareng jeung Allah. Fa innahu yusiluka ilallah, sesungguhnya orang itu akan memantarkan Anda menuju Allah. Kunaon atuh di dalam perjalanan ilmu thariqah sok diajarkeun ziarah ka makom-makom para wali. Kade ulah sok dipukul rata setiap nujarah eta yang beunghar. Aisim kuring mah jeung santri da make ilmu jarahna ge. Pakun ma Allahna urang can bisa. Rek nyobaan pakun ma aman kana ma Allah akan mendekati orang yang orang itu bisa bersama Allah. Siapa ya? Para wali. Bacaan geus maot, yang dikubur itu kan jasad, sedangkan ruh itu kan kembali kepada Allah. Jangan Anda anggap kalau yang namanya mati itu sudah tidak bisa komunikasi. Yang tidak bisa komunikasi, jasadnya sudah ada di barja, adapun ruhnya kembali kepada Allah. Mungkin nu teu bisa komunikasi sote, komunikasi secara kawas bareto keur hirup di dunia. Adapun bagi orang tertentu yang Allah izinkan, tidak mustahil orang tersebut mendapat teguran-teguran melalui ruh, melalui arwah kalau Allah mengizinkan. Taulah sok waka memponis musyrik geura kanu jarah kubur musyrik. Udah mana macan nyaho ilmu geus waka-waka ngamusyrikeun, waka-waka ngaharamkeun. Hukumna ge boleh, ulah waka langsung ngaharamkeun. Kan ini perjalanan.
Ainu teh hayang perjalanan menuju Allah mah nyawayana mungkin seperti itu, tidak butuh. Atau sorangan bisa nya mangga. Jadi ziarah ke makam wali bukan untuk mencari kekayaan, ziarah ke makam wali bukan untuk ngalancarkeun usaha supaya hutang tereh lunas, bukan itu. Ziarah ke makam para wali adalah nyambungkeun ruh, nyambungkeun ruh. Sebab setiap orang yang ziarah ke makam seseorang itu yang diziarahi tahu. Nabi kan nyaurkeun manjaroni ba'dal mamati kajaroni fil hayati. Orang yang ziarah kepadaku setelah aku mati sama dengan ziarah kepadaku di saat aku masih hidup. Jalma nu ziarah ka makom Rasul nalika Rasul ayeuna tos pupus, akur jeung ziarah ka Rasul nalika Rasul hirup keneh. Rasul akan menjawab setiap salam. Rasul akan menjawab setiap orang yang mengucapkan salam, assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul pasti akan menjawabnya. Ngening teh ka kuping ku urang, ka kuping jeung teu tergantung iman dan kebersihan hati kita. Diberi iman lemah jika orang menikah teu kadenge. Lamun kadenge bakal sieun, kado bakal sombong. Jangan-jangan lemah imanna, lemah ilmuna. Begitu assalamualaikum ya Rasulullah, waalaikumsalam, cuang cilung, curi. Nah ilmu jeung iman lemah. Bagi orang yang punya ilmu tetapi tidak punya iman akan menjadi sombong. Ya goreng-goreng kieu, batur mah mana nu uluk salam di temalan, urang ngungku ku Rasul di temalan akan sombong. Jelema berilmu tapi teu iman kitu. Assalamualaikum ka makom Nabi, waalaikumsalam. Tuh tempo batur mah kaki assalamualaikum, oh di temalan akang ngungkul di temalan sorangan, akhirnya kan sombong. Tak mending kene ulah ka kuping ngan sing yakin Rasul akan menjawab setiap orang yang salam datang kepadanya. Bahkan menurut keterangan sahawae nu nitip salam ka jalma anu ziarah ka makom Rasul semua akan Rasul jawab. Sumping ka makom Rasul sekurang teh ya Rasul aya salam ti jamaah hikam, sadaya jamaah hikam nitip salam kanggo salila ya Rasul, assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul akan menjawab salam, alaika wa alaihim salam, kepadamu dan semua yang menitipkan salam aku ucapkan salam, semoga selamat. Itu Rasul. Makanya lamun ziarah ka makom wali sing takdim lain takdim kana kuburan, tapi orang teh keur namu. Ima ziarah ka makom Rasul culangung, ziarah ka makom wali uduh hareupeun makom wali ngeplak lah eta mah. Ai datang ka cai ka wijayaan ngeyebak mandi da eta nu salah. Jadi kita ziarah itu bukan untuk mencari kekayaan, tapi pakun ma'allah wa inam takun ma'allah pakun ma'aman kana laku ma'allah fa innahu yusiluka Allah. Anjeun sing bisa bareng jeung Allah, mun teu bisa bareng jeung jalma anu eta jalma bisaeun bareng jeung Allah, sesungguhnya orang itu akan menyampaikan kita kepada Allah. Mun aya kene nu hirup barengan nu hirup sok berjamaah jeung jalmi nu bisa nepi hatena ka Allah, milu wiridan, milu zikir. Ulah heran emang lamun nempo budak santri da budak karana ge eta mah, karana ge santri budak di mana-mana ge santri mah wah kolot di bawah wiridan kana runutan we geuning salare can nepi hatena. Ai kolot runutan wae mah piraku budak-budak bubudakeun wae gitu. Ngai geus kolot mah kudu geus diajar. Ret ka dieu udah budak karana ge. Budak mah nya kitu teh pentil mah peuheur. Ke geus asak ogena insyaallah aramis. Oh ge jadi salik mah aramis ieu ge. Padahal keur budak mah paleuheur ieu teh sarua da. Ayeuna mah geus ararasak atuh. Kartos henteu sing sering berdekatan dengan orang yang bisa sampai ke Allah. Memboga guru, tepungan guru, jarahan guru. Sebab jalmi anu soleh, jalmi anu kekasih Allah ketika sudah meninggal lebih istiqomah.
Kenapa? Karena nggak ada kesempatan maksiat. Menurut sebagian para ulama, orang di alam barza itu kalau orang soleh itu sama ketika orang tersebut mengamalkan amalan di dunia. Lamun di dunia tukang solawat di barza lagi. Lamun di dunia rajin sholat dengan cara ya sholat barza, bukan seperti sholat syariat. Mereka sering zikir, baca zikir. Mereka sering ziarah, mereka tetap ahli ziarah. Itu maka ulah dianggap lamun geus maot geus pegat sagala-galana. Eta mah anak doraka bakat ngaduakeun ka kolot. Sangkana meureunnan adi di barjah teh teu butuh ku doa, butuh kebaikan. Jika jelema di penjara lamun dilongok teh geuning atoh ka cidalin itu teh. Jalma di dalam barjah teh itu alabatan di penjara. Boga anak 5 eueuh nu ngalongok saurang-urang acan 1000 ke nguruskeun dunya. Bari dunya nanti tinggal aing teu boga kaera. Ditinggalan sawah kalau sibuk hoyong poya-poya. Ngurus sawah jeung ladang sawah aya nu ninggalan sawahna teu inget. Ditinggalan toko haya sibuk ngurus toko jeung poya-poya ladang toko aya nu ninggalan teu inget. Ditinggalan duit kalau hayu poya-poya ngurus duit lain ninggal teu inget. Orang tua kita di barja akan bersedih dan merasa pilu ketika punya anak menikmati kekayaan peninggalannya sementara tidak ingat kepada orang yang meninggalkannya. Sok sadar introspeksi nu sok matak bangkrut di mana kolot maut teh eta kurang barokah. Lantaran naon kurang barokah anak tara ngaduakeun kana jadi kolot dicana kabeh ku Gusti. Ieu mah rezeki bapa sia maneh paling ngasaan ke sapoe 2 poe. Ketika anak sering berdoa untuk orang tua, sering sedekah untuk orang tua, sering undangkeun ziarah untuk orang tua, jariah untuk orang tua, insyaallah akan dijaga harta bendanya. Ndak sing inget ka kolot nu geus marawat kolotna ulah doraka tuh. Jadi hadirin, lamun orang teu bisa diri jaroh tepungan tempelkeun jalmi-jalmi anu geus nepi ka Allah. Mun ibaratkeun gerbong mah urang mah gerbongna gerbong kosong, lokomotif mah maju, tepungkeun kana lokomotif anu maju, tepungkeun. Meni embung diajakan jarah ke Jawa Hikam mangkat saeutikan sugan rek loba nu milu jarah teh lah bohong lihat kuota maka beli gun ganti HP. Diajakan perjalanan batin mah teu marilu nu daftar ge baratal anjakalnya nu milu mah kamari alhamdulillah meureun saeutik ageungna aya pengalaman batin nuhun anu geus ngiring ulah diakurkeun jeung nu sejen geura bisi punten di jarah eueuh nu ngabingbing nya meureun sasab ka dituna dibingbing ku simkuring nya insyaallah sakedik-kedikeun diarahkeun ka mana tujuan ziarah. Lain diarahkan jalanan eta mah supir nu nyaho tujuan ziarahna. Ulah sok lah naon jarah ulah disarwakeun da mesin ka Mekah ge pembimbingna dudunyaeun mah anger we dibawa teh kana kadunyaan sok ngadoa di dieu nyuhunkeun dunya sing loba anger we pembimbingna dudunyaeun mah diarahkeun teh kana beunghar jeung beunghar. Tak ieu makom ijabah sok ngadoa hanapeun talang emas ya Allah pasian rezeki nu seueur anger we kana hakaneun lompatna teh. Teu aya dibimbing pikeun menuju ka Allah, teu aya dibimbing pikeun supaya orang nepi ibadah teh ka Allah, karena memang pembimbingnya resepna kana dunia. Pelatih murid ge murid nu dilatih ge kumaha pelatihna jarah sesarua ka pamijan tapi geuning beda. Apa yang beda? Beda pembimbing. Nu ngabingbingna kana kadunyaan mah diarahkeun teh tah ieu cenah jabal kopea sok asupkeun cenah huluna mih nepi ka Mekah
taya cacai kawijayaan nu ngeueum di dia bakal beunghar kadinya we mawana teh lain dibawa taqarrub qurbah ilallah lain nyambungkeun gerbong kana lokomotif nu geus puguh maju lain pakun ma Allah pailam takun ma Allah pakun ma aman kana lahu ma Allah lain numpatna teh kana kabeungharan mata oleh-olehna ge balik di ditu alhamdulillah tos jarah kamari tos kapeser motor enggal abi teh alhamdulillah atuh cenah alhamdulillah ceuk nu kabingbingna teh tuh sia ngali nu milu jarah kamari kosim imah nanyar deui dipake naon dipake eupan dipake promosi supaya batur kabitaeun ju jarah jeung akang tuh si anu ge mobil anyar deui teh jeung akang jarahna kitu dibere ku Allah ge kumaha kahayang Allah mah maha bageun ngan kade itu jalan salah. Anda tidak akan sampai kepada Allah sampai kapanpun. Anda hanya akan tersesat di perjalanan hanya sampai ke sana. Anda akan merasakan surganya dunia, belum tentu akan mendapatkan surganya akhirat. Allahu Akbar. Hiji deui kapamangyeun tahap nu paling tinggi dalam usul adalah yang dinamakan fana. Orang yang musyahadah bisifat dan bil asma itu masih kene teu acan dugi ka tingkatan fana, boleh diikhtiaran. Orang yang sampai musyahadah atau wusul kepada Allah dalam musyahadatun af'alullah itu masih kene teu acan fana dan bisa diikhtiaran. Dan tahap yang ketiga adalah tahap yang paling tinggi dalam kategori wusul adalah di saat orang itu sudah ma'rifatud dzat, sudah ma'rifatud dzat, jadi merasa tidak ada siapapun kecuali Allah. Eta mah geus nepi kana fana. Nu dugi kana fana mah tong diikhtiaran. Sabab biasana menugi kana pana sok lepas tina syariat. Kada ieu bahasa abdi. Nu makom fana biasana sok lepas tina syariat. Mun urang ngahajakeun ikhtiar hayang pana haram sabab sarua jeung rek ninggalkeun syariat. Tapi lamun ku Allah diangkat derajat kita sampai kepada fana itu tidak bisa kita tolak. Sok disebut jadab cik batur aneh cenah si eta mah naon engko kiai engko ahli zikir ahli tarekat tapi tempo cenah teu puasa tong dipake patokan tong ditutur-tutur urang mah cenah daliana cenah ustad anu we cenah ustad anu ge tara puasa tong dituturkeun. Orang fana enggak bisa jadi panutan karena itu adalah makom anugerah di Allah dan tidak bisa diikhtiaran. Da kula sok nyakola kana keur pana kayak orang kalah kebingung. Antukna kumaha ti cager geus idit kagelo teu nepi gitu tah. Sebutnya urus happy. Eta jalma nu kitu teh nu narekaan diri hayang nepi ka pangkat makom fana, hayang nepungkeun dat, hayang nepungkeun jasad orang jeung dat Allah. Waduh, itu nggak mungkin dan itu tidak boleh kecuali orang-orang tertentu yang Allah kehendaki. Itu pun tidak akan bisa berlaku selamanya. Ngan antara jelema kasurupan jeung jelema jada beda saeutik tipis eta teh. Sarua dina pada ngacaprukna nama. Tapi ai jada mah ngacapruk ke dibimbing ku Allah, ai nu ieu mah kasurupan ku jurig. Tauhid can nyaho, pikih can nyaho, langsung lebet karena torekat tingkat tinggi. Tuluy we dibawa zikir, tadi papatahan wudu, tadi papatahan sifat 20, tadi papatahan asmaul husna. Antukna kumaha? Gejlek we. Nah gejlek stres nyalahkeun dikir, lain dikir nu salah. Maneh nu salah, kunaon can boga dasar ilmu geus asup kana kitu. Jeung ka pembimbingna kunaon diantep wae. Pemain baru diakurkan jeung pemain lama eta jalike pemain baru digojlok jika pemain nunggu senior atau nu profesional teu bisa. Profesional mah titah lari terus-terusan ge geus profesional.
misalnya ieu mah pelatih Persi Bandung melatih si Febri Haryadi dilatih aku jeung Pak Kosim. Kosim ngalamar jadi pemain Persib digojlog ku pelatih Rade Albert, aku jeung ka si Fernya ongkek Pak Kosim mah aduh mun teu utah-utahan nah sababna can biasa pemain baru, orang yang baru datang bergabung ke dalam sebuah thariqah, binalah itu dengan pembinaan awal tong dihijikeun jeung nunggu senior akibatnya gitu. Da iblis terus ngarongrong ieu kesempatan ya sasaran empuk ya jelema hayang makrifat we teu gablek ilmu asupan we jadi we cereug lain tong nyalahkeun tarekatna anu salah mah lain tarekat jelemana anu salah disebut urus saepi nya pedang di daharan saepi teh hiji beuteut teh amalan doa nya wuru jelema wuru saepi eta mah babasan nu unggul jelema jadab tapi lain waktuna ieu mah kompana mantos lah kumaha Gusti be tong diikhtiaran urang masih nepik minimal nepi ka tahap 2 we lah sing nepi ka musyahadah teh kana afalullah musyahadah kana sifat Allah musyahadah kana afalullah itu terus tercapai wusul tahap kedua. Adapun orang musyahadah kana zatullah itu dalam kategori fana eta mah kumaha milik maha rizki mun ku Allah diangkat derajat kudu disyukuri mun ku Allah tadi keresakeun tong hayang-hayangan da teu alus ieu jelema fana teh komo itu tujuan hayang di alam mah panah di alam geus salah eta mah ngan lamun dikersakeun dibere nya eta mah kumaha deui jamaah hikam aya anu kitu misalna tong dituturkeun deui da eta mah jang-jangna anu kitu mah dur lohon wa obor kang ini mah obor poek urang nurutan wa obor itu mah panah urang mah gelo pan tengah poe mah obor ulah nurutan dong dipanutan aya model Nabi Khidir jeung Nabi Musa kan Nabi Musa ke kelabakan teu bisa nuturkeun Nabi Khidir Nabi Khidir mah Nabi hakikat aya Nabi Musa Nabi syariat bapangi jeung budak leutik kasep puncit Nabi Musa protes ih geuning mana mah kumaha cek aing tong nuturkeun sia moal kuat da model kitu contohna mah tak ulah sok nuturkeun jalma keur jadab jalma jadab di kokolor urang nurutan di kokolor itu mah dihampura ku Allah urang mah gelo di pasar di kokolor punten Nabi Khidir penak jeung parahu milu kana parahu lain mayar dibobok parahu Nabi Musa naonan maneh mah cek aing tong milu sia mah kuat nuturkeun aing mah hakikat bukan yang maaf bukan salah bukan harus diikuti oleh syariat beda makom ulah nyalahkeun da geus dibuka rahasiana mah kakarek ngartieun Nabi Musa nepi teh kantokiyah neangan cai eueuh nu mere neangan dahareun eueuh nu mere aya we dinding rek roboh hudangkeun ku Nabi Khidir teh maneh teh cenah buburu hayang anu mere nginum geus tah 3 kali nepi ka dieu maneh milu jeung aing jik balik nya lah cerek mulang tapi jelaskeun heula naon tadi rahasiana kunaon budak leutik aing dipaehan tadi eta budak teh leutik ka indung bapana jelema soleh kacida indung bapana budak kasep eta teh dipikanya ku indungna sehingga sakahayang indungna sakahayang eta budak ku indung bapa dicumponan satu saat ieu budak bakal mawa kana kamusyrikan bakal ngapirkeun jadi indung bapana daripada ngatak ngapir ke indung bapa mending paehanna ke leutik keneh tapi orang tong nurutan ka desi awas nyaho naon urang mohon ane ulah kikituan teu izin si awas teu izin abdi bisi aya jamaah hikam aya budak batur oncit kunaon ieu teh cenah bakal goreng kena teh bohong lah ulah eta mah Nabi Khidir orang paling mang idir tukang patahu eta mah Nabi Khidir eta mah Nabi Khidir mah ulah dituturkeun eta mah makam hakikat
Ari eta cenah parahu make di bolongan. Ieu parahu teh milikna jelema miskin, nu miskin papatungan, minangka usahana teh tina ieu parahu. Ngan di tengah laut aya raja dolim nu ngarampasan parahu. Saha wae nu parahuna mulus bakal dirampas, karunya nu miskin lamun ieu parahu teh di bolongan pasti bakal dirampas ku raja, bakal moal boga mata pencaharian. Entar di bolongan ku kuring amih raja teh nyokot. Oh kitunya, mata sok tanya cenah. Ari ieu cenah tihang make dihudangkeun, ieu teh milik budak yatim, di jerona aya harta karun emas permata, ngan eueuh ciri-cirina teh dinding ieu, mun ieu roboh budak bakal kehilangan ciri, kehilangan harta. Da kuring ditangtungkeun amih teu leungit hartana. Oh, da teh nya kuring mah entah geus ulah nuturkeun moal kuat. Balik ke Nabi Musa teh. Teh bapak ge kitu kade, ulah hakikat teu pupuguhnya. Hakikat nuturkeun gitu bisa orang teh tah nu kitu disebut makom fana wusul eta ge kan ulah be urang hahayangan kikituan malah syukuri orang bisa sholat, syukuri orang bisa ibadah, syukuri orang bisa wiridan, syukuri orang bisa ngaos hikam, syukuri orang tiasa silaturahmi. Ieu teh nikmat, ieu teh termasuk luar biasa ku Allah geus diberi anugerah. Tingkatkeun kualitasna, sing bisa ma'rifatul asma, sing bisa ma'rifatul sifat, sing bisa ma'rifatul af'al. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadaya diangkat derajat kamuliaan ku Allah Subhanahu wa taala. Kahartos ieu teh urang lajengkeun enjing malam Ahad di Gedung Sereh kumaha atuh tingkatan nu saterasna, insyaallah mudah-mudahan tepang dina waktosna malam Ahad di Pasantren Al Mutawassilin Gedung Sereh. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Lajengkeun ya Allah Gusti nu Maha Rahman tur Maha Rahim, paparin abdi sadaya kagampilan kanggo tiasa deuheus ka Gusti. Pamugi Gusti kersa nampi ibadah abdi, sanaos ibadah abdi teu acan sampurna. Ya Allah, pamugi Gusti kersa nampi sadaya pengabdian abdi sareng jamaah, sanaos tebih tina bahasa sampurna. Ya Allah, abdi nuju berusaha, nuju berlatih, hoyong mendekati sempurna. Abdi nyuhunkeun bimbingan Gusti, abdi nyuhunkeun bimbingan Gusti kanggo salabina istiqomah di jalan Gusti. Sangkan abdi tiasa dugi ka Gusti kalian salamet tina godaan setan. Ya Allah, pasihan abdi sareng jamaah kamampuhan pikeun ngalawan godaan setan, pikeun ngalawan gangguan-gangguan setan, baik setan jin atau setan manusia. Ya Allah, tampi Gusti ibadah abdi sareng jamaah sanaos masih tebih tina sampurna. Abdi bakal berusaha menyempurnakan ibadah sangkan langkung sae dipayuneun Gusti. Minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahabli rizqan
واسعا وتب علي توبة نصوحا وتب علي توبة نصوحا الله بها يا الله بها يا الله بغوث إمام يا الله بها بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله amdi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah amdi pasihan supados maut husnul khatimah Allahumma salli wa sallim wa barik amin alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma rfa' darajatina wanfa' ulumana waghfir dunubana wastur uyubana wassahil arzaqana wa kathir amwalana Allahumma ila khairin qarribna wa anis syarin ab'idna ya Allah Gusti luhurkeun darajat abdi paparin abdi bimbingan kanggo tiasa deus ka Gusti pamugi Gusti nyalametkeun abdi tina godaan setan dina perjalanan menuju Gusti ya Allah limpahkeun ilmu ya Allah kanggo abdi sadaya tiasa deus ka Gusti Allahumma fir lana warhamna wa alhiqna bi rafiqil a'la ya Allah tepangkeun abdi sareng jalmi nu tiasa nyana abdi ka Gusti caketkeun abdi jeung jalmi nu pasihan abdi resep ka jalmi anu resep ka Gusti Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba nabiyyika wa hubba man yuqarribuna ila hubbika ya Allah pasihan abdi cinta ka Gusti cinta ka Rasul Gusti cinta kana pada melalui nyaketkeun abdi ka Gusti cinta kajalmi anu tiasa nyana abdi caket ka Gusti pasihan abdi resep kajalmi anu tiasa caket abdi ka Gusti nampi kana deus abdi sadaya muga Gusti nampi kana susah payah abdi sadaya abdi yakin menuju belajar menuju Gusti kalayan mayungan rupi-rupi hal anu abot menurut abdi tapi yakin ringan menurut Gusti pasihan abdi pertolongan ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah walhamdulillahi rabbil alamin subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka